Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ahmad Al-Haddad di Ciranjang. Kali kehormatan waktu sangat banget yang ngapinkan mantennya. Ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, khairul anamil alamin. Ahlan wa sahlan bin Nabi, Allah akan memberikan pahala, juga Allah akan memberikan keistimewaan kanggo urang sarena berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi satu-satunya nabi yang disebut berpahala hanyalah Nabi Muhammad. Satu-satunya manusia yang ketika disebut namanya menghilangkan kesedihan Nabi Muhammad. Satu-satunya manusia yang ketika disebut namanya menghilangkan duka hanyalah Nabi Muhammad. Satu-satunya nama yang ketika disebut menghilangkan mara bahaya hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mata kurang kudu sering-sering nyebut nama Nabi Muhammad. Sok sanaon jalmina can dilahirkeun ku Allah Subhanahu wa taala, tapi namina tos pangmasyhurna di alam semesta raya. Bukan hanya di dunia, bahkan di alam surga pinuh ku nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Allah Adam alaihi salam ketika selesai diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, healing di surga teh. Orang healing. Healing teh keliling maksudnya di situ nyaho orang OTW healing di surga keliling. Setiap daerah dikunjungi ku Nabi Adam di surga banyak tertulis nama Nabi Muhammad. Di tetangkalan surga nama Nabi Muhammad, dahan-dahan surga ada nama Nabi Muhammad, pintu-pintu surga ada nama Nabi Muhammad, bahkan di tiang gantungan arus ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sehingga Nabi Adam bertanya, man huwa ya Rabb, siapa itu Muhammad ya Allah? Sehingga namanya memenuhi surga. Apakah dia orang yang sangat istimewa? Apakah dia orang yang sangat spesial? Allah kemudian berfirman kepada Nabi Adam, ya Adam, laulahu ma khalaqtuka ya Adam, laulahu ma khalaqtul jannah, laulahu ma khalaqtun nar, laulahu ma khalaqtul arsya, laulahu ma khalaqtul aflaq. Lamun mah lain akarna Nabi Muhammad, aku tidak akan menciptakan wahai Adam. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, aku tidak akan menciptakan surga. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, Allah tidak akan menciptakan neraka. Kalau tidak karena Nabi Muhammad, Allah mau menciptakan alam dunia beserta isinya. Jadi Allah menciptakan alam dunia beserta isinya karena Nabi Muhammad. Kalwaba ilhati ma'al Mustafa wal murtada wabnahuma wa Fatimah. Sok sadayana li
biha harral waba ilhati ma'al mus wal mur wabnahuma li khamsatun. Kita ini punya 5 benteng, punya 5 penawar yang dapat menghancurkan semua wabah, termasuk wabah virus akidah. Siapa yang 5 itu? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi Nabi orang sadaya. Lalu kemudian Sayyidina Ali yang disebut oleh Nabi sebagai pintunya ilmu. Orang yang ingin mendapatkan ilmu laduni sering tawasul pada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Yang kedua Siti Fatimah, putri kecintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Setiap Nabi mau berangkat kemana-mana selalu menemui Siti Fatimah. Yang kedua cucu kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi yang disebut oleh Nabi, 2 cucunya sebagai Sayyidus Sabab fil Jannah. 2 pemimpin pemuda di surga adalah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Moga-moga berkah Nabi Muhammad, berkah Sayyidina Ali, berkah Siti Fatimah, berkah Sayyidina Hasan Husain, warga masyarakat tampian khususna umumna orang sadena sing dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ilmuwan dunia yang meneliti kapal Nabi Nuh. Jadi di kapal Nabi Nuh tertulis tawasul, ya Allah dengan keagungan Muhammad, kemuliaan Sayyidina Ali, kemuliaan Siti Fatimah, kemuliaan Sobar Sobir, selamatkanlah kami semua. Jadi Nabi Muhammad disebut Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sobar jeung Sobir. Sobar jeung Sobir teh Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Lamun cek urang mah teh posidana lihon satu teh. Lamun aya budak kering panas guru-guru kapungkur biasana eta doakeun. Usum corona kamari corona bikin dadas segala-galana teh ngana. Corona koredas segala-galana. Corona teh koredas segala di mana anjungan milu moneter ayo. Bener jadi tuan Ustaz Ismail di mana milu moneter? Ku corona mah beak, Pak. Ya kan kamu balik milu moneter. Penting menang aya perkumpulan usum corona mah. Tidak boleh ada perkumpulan. Dikenali kurang tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lo pertama kenali datiah Nabi. Naon ari datiah teh? Datiah teh bentuk fisik Nabi, dedeg pengadeg Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah penting orang kenal karena dedeg pengadeg Nabi, paham karena datiah Nabi, paham karena fisik Nabi kan tenang. Sebab lamun orang tahu yang fisik Nabi adalah fisik yang paling sempurna yang pernah Allah ciptakan makhluknya, maka akan lahir kebanggaan di hati orang ke kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu paling sempurna, benteng sareng ciptaan Allah anu sanesna. Allah menciptakan makhluknya 1000 jenis, 600 ada di lautan, 400 ada di daratan. Yang paling sempurna hanyalah manusia. Dari yang paling sempurna manusia hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dari segi dedeg pangadeg fisik yang paling sempurna adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa celah, tanpa kekurangan. Ai urang mapan Pak sakumaha gantengna, sakumaha gelisna aya kekuranganan. Mang Jayan gantengan aya kana. Ceu Mas gelis ngan aya kana. Tapi Nabi Muhammad mah bila aibin tanpa aya ngan-nganan. Sempur, bentuk fisiknya indah. Wajah Nabi Muhammad digambarkan bahkan bulan pun pernah cemburu terhadap keindahan Nabi Muhammad. Indahnya wajah Nabi Muhammad bercahaya. Bahkan dijelaskan dalam maulid tiba alfiul anfi mimil fami. Hidung Nabi Muhammad mancungna merenah mantas bagaikan huruf alif. Ari hirung orang tampian masih huruf hamzah. Wadal ke puguh dari rek nginum teh hese da badak ping hirungna teu asup kana gelas. Hirung Nabi masih huruf alif, ngejeripit, meni mantes ketinggalina oge. Masya Allah. Bibir kanjeng Nabi Muhammad bagaikan huruf mim. Ketika tersenyum merekah indah. Siapapun yang melihat Nabi tersenyum, hilang seberat apapun duka yang dihadapinya. Hilang setiap seberat apapun musibah yang sedang dirasakan. Melihat senyum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang senantiasa ngimpi ketemu Nabi Muhammad. Amin. Melihat senyum indah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal
Bibir Nabi Muhammad bagaikan huruf mim. Bibir orang tampian masih jauh huruf ya. Ngablak. Ngomongkeun batu 5 jam kuatun. Salaki termasuk jadi korban pembicaraan anak. Salaki nitah ka warung belanja dahareun hayang dahar salakina 2 jam terbalik-balik. Ternyata keur ngobrol we jeung balan-balanna eta cenyae ceu Imas centin cedede. Keur ngobrolkeun saha? Si Lesti jeung si Biliar. Lesti biliar. Eta penggemar mie ngambek. Iya. Lesti terang Lesti. Abi upami emut karena kasus Lesti jeung si Biliar asa merasa berdosa. Nah Habib, Abi pernah menolak cinta Lesti. Percaya tuh Abi pernah nolak cinta Lesti? Percaya tuh? Sarua ya nyentuh. Abi teh bapak ibu pun dari tahun 2010 2011 geus ceramah ke wilayah Cianjur Selatan. Setiap ngelewat ke Cikampek ke lokasi daerah eta pasti ngedaharnya ayam nanti di imah Lesti. Nyaho ka leutik na keur manggung ka itu ka di STG ge geus nyanyi si eta. Cik indungna nyinyi ka dieu ya hati nawi cium tangan bolak-balik. Halus. Nyaho ngan bari ditikahkeun kami ditolak. Percaya henteu? Dia mah keur ngahayal. Ya Allah ya Karim. Salaki nita belanja kalah ngomongkeun si Lesti nya. Karunya awas leutik. Dicekek ku salaki dibubutkeun. Nya puguh tulang kongong potong, bengok, rajet. Udah meureun dibanting disiksa. Berarti si Biliar kawin jeung Lesti teh ngan ukur latihan ajang latihan smackdown. Jadi si Lesti itu dijadikan ajang latihan semek. Dan beruntung aja memerintahkan Nabi Musa alaihissalam tongkatnya sampai 10 kali dalam kitab Sa'adat Udaroim dijelaskan ke belah-belah ke lautan. 8 kali ke belah-belah. Pas ke 10-na lalu kata malaikat Jibril, wahai Musa, pukulkan tongkatmu ke lautan sambil baca sholawat kepada Nabi Muhammad. Di zaman Nabi Musa, Nabi Muhammad terus ayacan, hanya nama, lalu dipukullah lautan oleh Nabi Musa dengan membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Terbelahlah laut menjadi 2, lewatlah Nabi Musa dan umatnya, sementara Fir'aun tenggelam di telan lautan. Berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pokoknya sadayana intina yang terhubung dengan Nabi Muhammad akan diistimewakan ku Allah subhanahu, bakal dimuliakan ku Allah subhanahu, bakal dipapari dan pertolongan ku Allah subhanahu. Salamun orang takbiat hoyong kengeng pitulung ti Allah, hoyong kengeng keistimewaan ti Allah, jalin hubungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Insyaallah dinenten ibunda Nabi Muhammad alaihi salam ibunda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Siti Fatimah Siti Aminah ketika mengandung Nabi Muhammad benten sareng ibu-ibu orang tampian. Ibunda Nabi Muhammad sang anak jempling ya Siti Aminah ketika ngandung Nabi Muhammad benten sareng ibu-ibu orang tampian. Ibu-ibu orang tampian pan lamun hamil sok repot hamil sok repot tara jawab sing tarik ame ka kuping ku cara dia ibu ame makinya nu kantos ngajuru jawab sing bapak muncan ngajuru cicing geuning hamil capek teh karek tiluan nu belah dieu encan nu teu ngajawab barusu teu cager-cager hamil capek teh ripuh teh beurang teh ngajuru nyeri teh kapok teh tukang tarok, tukang bobok, tukang nyolokan liang orok, ibadah tara maksiat sehingga ketika kita jalmi maut dia hari-harikan kusaraya boro-boro di pulasara terdiri lerek-lerek acan bayek mayitna jasadna dialungkan ke tempat sampah. Lalu kemudian Nabi Musa mendapat wahyu dari malaikat Jibril alaihissalam supaya mengurus jenazah kekasihna Allah subhanahu wa ta'ala. Bingung Nabi Musa ditampian meleuweung wali ditampian mah aya wali teh kasih Allah aya ge nu kamari maut mah jelema gelo jelema teu balik jelema teu ecreuh pegawai tukang maksiat. Ditanya ku malaikat teh hukum Nabi Musa ke malaikat Jibril teh sararea ge geus nyaksikeun geus ngaishadkeun eta jelema teh lain ahli ibadah eta jelema teh lain jelema kenal ka Allah tapi jelema tukang maksiat
maksiat kunaon makin disebut kekasih Allah. Ternyata ayah jalmi keunikan dia jalmi bapak ibu jamaah sadayana. Setiap pulang dari mana saja, sebelum menyentuh apa saja, didahulukan selalu memegang kitab Zabur, membuka kitab Zabur. Di situ ada nama Nabi Muhammad, dicium wa qabala wa wada ala baina ainaihi, dicium, disimpan cek orang Madinah kedua matanya. Setiap dari mana-mana sebelum menyentuh makanan, menyentuh minuman, menyentuh istrinya, selalu membuka kitab Zabur dan mencium nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kalau orang yang tidak beriman pada Allah di zaman Nabi Musa jauh, orang yang belum mengenal nama Nabi Muhammad bisa mendapatkan kemuliaan yang begitu luar biasa. Komo orang sadayana dipilih Allah jantan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakin lama kurang ayat cinta ke Nabi Muhammad, kita bakal dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Orang bakal diistimewakan ku Allah subhanahu, hoyong dimuliakan ku Allah, hoyong diistimewakan ku Allah, hoyong dispesialkan ku Allah, lamun hoyong diistimewakan, hoyong dibentenkan di jalmi anu sanesna, maka cintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Carana kumaha? Hadirkan Nabi Muhammad dalam kehidupan urang sadayana, akhlakna, ajaranna hadirkan dina kehidupan urang sadaya. Yakin urang bakal dibentenkan ku Allah, bakal diistimewakan ku Allah subhanahu. Semua yang terhubung dengan Nabi Muhammad dibentenkan, semua yang terhubung dengan Nabi Muhammad diistimewakan semuanya. Nabi Allah Adam alaihi salam mendapatkan kemuliaan yang begitu luar biasa sehingga para malaikat dan iblis diperintahkan untuk bersujud. Semua malaikat bersujud kecuali bebengok iblis. Bebengok iblis mah teu daekeun sujud, lebih mengaku sebab dirinya lebih mulia daripada Adam. Ana khairu minhu, saya lebih baik daripada Adam. Sebab khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sebab engkau menciptakan Nabi ya Allah, menciptakan Adam ya Allah dari tanah, sementara engkau menciptakan aku dari api. Jadi cek logika iblis, mulia kene seuneuh tiba tantaneun. Ai cek orang tampian mulia tanah apa seuneuh? Mulia tanah apa seuneuh? Mulia tanah apa seuneuh? Mulia tan. Contoh Mang Jaen, Mang Jaen. Nambutlah Mang Jaen beli rokok di warung Ciimas. Rokok sebatang, geus kedahar jengkol jeung peuting, mun teu ngerokok teh asa kumaha? Asa digebugan ku selembur teh. Pokona mah lamun beres dahar komo jeung jengkol jeung peuting teu udud asa renyem mulut teh gitu nya. Cerita Mang Jaen eta beli rokok ke Ciimas, begitu beres dipikeun we rokokna jarum coklat teh ninganan. Mana jarum coklat sebatang dicapak-capakan apa sak aya teh seuneuh teu mau korek. Ceuk ke Ciimas teh nyungkeun seuneuh ceuk dibere moal. Moal, nu korek-korek teh nya ke Ciimas. Tong dibelian deui sia. Pentas seuneuh dibere moal. Astagfirullah, kudu nya korek tapi raha seuneuh pasti dipasih. Tapi rasa seuneuh nya dibere korek. Pedok tos beres itu lamun kieu mah ya nya nganjuk ke Ciimas rokok sebatang gitu, nganjuk rokok jarum coklat sebatang. Begitu beres teboga seuneuh mental nyungkeun taneuh ceuk nyungkeun taneuh lah saetan diberes teh kira-kira diberes teh kira-kira Mang Jaen naon itu siga error kan Mang Jaen nya nganjuk rokok nya mental taneuh kelok sugan berarti cek kurang tampian mulia kene taneuh tibatan. Masya Allah, Haji Ridwan hebatnya rumahna loba sunuhan. Lain hebat ya teh kabak kahuluan banjur ya lain hebat lamun Masya Allah seueur tanahna di mana-mana kakara eta heb. Mudah-mudahan hukum yuha ilayya. Tuh kata Nabi Muhammad oge dalam Al-Qur'an, ana ari kuring basyarun, manusia mislukum sama seperti orang tampian. Yuha ilayya, bedana Nabi Muhammad mah dibere wahyu, orang tampian mah mang wahyu. Aya mang wahyu aya. Ada pamajikan mang wahyu ulang atuh Nabi kade. Bisi dibeja-beja ka batu eta pamajikan mang wahyu, urang menang wahyu. Menang wahyu. Awewe Nabi mah saya di awewe. Kaki pada zaman sadana bahkan menganggap Nabi Muhammad biasa banyak. Padahal Nabi Muhammad luar biasa. Nabi Muhammad benten jeung orang tampi. Nabi Muhammad sami teh jeung orang tampian. Nabi Muhammad sami teh jeung orang tampian.
benten sami namina hungkul. Nabi Muhammad jalmi orang tampian oge jang, tapi kejalmian Nabi Muhammad yang orang tampian sami henteu. Nabi Muhammad osok tidur, orang tampian osok. Nabi Muhammad osok makan, orang tampian osok. Nabi Muhammad osok kesang, orang tampian osok. Nabi Muhammad osok ngidu, orang tampian ge osok. Ngan eta kabehanana sami teu kualitas Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tidur, orang tampian oge tidur. Nabi Muhammad jeung orang tampian sami henteu. Nabi Muhammad lamun tidur matana hungkul anu peureum, hatena mah henteu. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Matana hungkul anu peureum, hatena gugah. Orang tampian lamun sare, matana peureum, hatena hees. Mata ngorok nabi 45 kadenge. Oh, Bang Emok. Ya Allah ya Karim. Ibu-ibu lamun sare sok ngarorok. Cara rekam kan. Kaca dedeh rekam. Penting ke sare rekam dan sare ning mah mama teh ngorok mengelehkeun kenal pot RX. Salakina keur ngopi hijieunana rek nyuruput kopi tika kebesekan. Nah aku mah kitu keur ngeunah-ngeunah ngopi jeung melodi ngorok. Ayeuna ngorok kitu aya. Cek salakina bawa pamajikan aing modal. Ya Allah ya Karim. Eta ciri berarti sare jeung HP dihudangkeun ge hese, dihudangkeun ge hese. Gadang sepeuting ronda 2 poe besar sarena teh. Tong dihudangkeun aing gadang sepeuting teh kitu mah jarina. Nabi Muhammad mah ngan ukur matanya saja yang terpejam hatena mah gugah benten jeung orang tampi. Nabi Muhammad osok makan, orang tampian ge osok makan. Kan makannya Nabi Muhammad jeung orang tampian sami henteu. Nabi Muhammad lamun makan bejeuna nikmat eureun, orang tampian lamun makan bejeuna nikmat. Kalau pokok paingan barareu tawakna. Bener harus. Nabi Muhammad lamun makan pakai 3 jari orang dia. Komo lamun makanna berjamaah pakai baki teh sieun beakeun ku batur. 3 beko dikerukeun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya namanya saja yang sama. Nabi Muhammad ngesang, orang tampian dia yakin untuk ngesang leres teu. Tapi kesang Nabi Muhammad yang orang tampian sami henteu. Kesang Nabi Muhammad bersengit, kesang orang tampian. Paingan hiji mangsa Kanjeng Nabi istirahat di rumah Ummu Sulaim, cuacanya sangat panas, sangat terik. Kesang Nabi ngoprok di wadahan ke Ummu Sulaim, dibalurkeun karena badan Ummu Sulaim, dibagikeun kesang Nabi ke tetangga. Setiap anak mau ngelewat rumah Ummu Sulaim dibagikeun kesang Kanjeng Nabi dioles. Coba kira-kira di tampian ibu punten jujur pernah teu salila rumah tangga jeung salaki ngawadahan kesang salaki? Nah, si kali-kali mengkela kesang salaki ngoprok komo pelebah kelek nama. Wadahan setiap acara kemana-mana balurkeun karena pakaian nu geus rapi. Reka undangan hadir ke undangan make ngebalurkeun kesang ti salak. Insyaallah tamu undangan kabeh pingsan. Beda. Ya Allah, paingan ibu bapak jangan sadayana dina hiji riwayat Siti Aisyah istri Nabi itu ketika pernah satu saat ngeuseum ngeuman baju make kesang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi 2 tahun seungitan teu leungit-leungit subhanallah 2 tahun seungitan teu leungit geura isukan euceul ieu nya mulai nyusul tong meli motor tong meli sop tener soklin tong meli rinsok pokona usahakeun neangan kesang salaki hijikeun aseusehan seungit bin insyaallah tereh hajat atuh banyak bakteri. Ya Allah ya Karim, palingannya Siti Aisyah mah setiap cium tangan ke Kanjeng Nabi bolak-balik di ambuan kesang nanti susutan ambuan dikira aja gitu. Salaki keur ngoprok kesang susutan ambuan modal gitu ya. Ya Allah ya Karim, irkun Nabi min mu'jizati Rasul, kesang Nabi
Itu bagian dari mukjizat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad osok nyidu orang tampian osok nyidu kualitas cidunya samenta cidu Nabi Muhammad mesungit leungit manis berkah cidu orang dia bujuri lamun hayang nyawa kualitas cidu orang siga kumake udang sare tong waka minum tong waka gosok gigi aya sirup ciduhan ka sirup modal lain sirup na hukum nu modal keramik na minum tutup komo lamun sare ngopi heula udud heula teu nyusur heula teu gosok gigi heula wah 70 jurig na hiji na cidu eta ya Sayyidina Ali mah cidenan Kanjeng Nabi masih ciduna ge jadi obat Sayyidina Ali kantun kantos ke disoca diciduhan ku Kanjeng Nabi cager geura isukan euy lamun jadi soca tong ka dokter ceu nyungkeun diciduhan ku akang Kang ciduhan anak jadi soca insyaallah ceu baru jadi sadayana kenali ini datiah Nabi fisik Nabi dan pakadeng Nabi semuanya yang terkait dengan Nabi Muhammad benten spesial teu aya makhluk anu gaduh sami seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kurang sadayana sinjan dan pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi ame orang diistimewa ku Allah subhanahu pan urang teh seueur kabutuh ka Allah seueur hajat urang hoyong dikabul urusan urang hoyong dilancarkeun rezeki hoyong dibabari kuncina eta hadirkeun Nabi Muhammad dengan modal cinta kita ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi